Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin, usikum wa nafsi bittaqullah faqad fazal muttaqun. Wa'lamu inna akramakum indallahi atqakum fa inna khairaz zadi taqwa falidzalika fatazawwadu bih. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an muslimin kurbatan min kurabid dunya nafasallahu lahu yaumal qiyamati kurbatan min kurabil akhirah. Wa man yassara an muslimin yassarahullah wa man satara an muslimin satarahullahu yaumal qiyamah. Innallaha fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhihi aw kama qala fil hadis. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wassakirin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin sidang Idul Adha dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Urang bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala dina suasana pandemi ayeuna Allah Subhanahu wa taala mempersilahkan, memberikan jalan ke orang sadayana tiasa ngalaksanakeun salat Idul Adha kalawan terbuka sapertos biasa. Hadirin muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, setiap cocobaan ku Allah dipaparinkeun ka urang sadayana salayakna urang mayunan sagala ujian cocoba teh kalawan lurus sesuai anu diarahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW nalika mantana dihadapkan kana ujian-ujian anjeunna bersegera ka ngalaksanakeun salat. Siti Aisyah kantos ngadugikeun kana Rasulullah SAW idza hajabahu amrun faji'a ila salat. Rasulullah SAW upami mantana dihadapkan kana hiji persoalan, hiji permasalahan, anjeunna bersegera ngalaksanakeun salat. Hadirin muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kondisi umat Islam atau nabi manusia zaman kiwari menghadapi persoalan-persoalan hanya sekedar menghadapi masalah-masalah dengan suatu tindakan-tindakan anu kadang-kadang berdasarkan kepada logika-logika, berdasarkan kepada ilmu-ilmu anu dianggap ku aranjeunna ilmu anu luar biasa. Padahal teu aya ilmu anu paling utami kajabi ilmu anu berdasarkan kepada Al-Quran sareng As-Sunnah, ilmu anu berdasarkan kena Al-Quran sareng Al-Hadis. Hadirin muliakeun Allah Subhanahu wa taala taya meningat kana hakikat kahirupan wah sajati angin ti Allah Subhanahu wa taala oge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tangtosna mantana mangrupikeun utusan Allah Subhanahu wa taala, di mana mantana teu pernah cumarios kabajabi cumarios mantana berdasarkan kepada wahyu yang diusulkeun ku Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Permasalahan atau napi ujian-ujian karandapan ku urang sayogianya urang semakin dekat ke Allah Subhanahu wa taala, semakin memperbaiki amal ibadah urang ke Allah Subhanahu wa taala, semakin berusaha urang menyesuaikan diri sareng sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Eta adalah solusi. Bukan perkara-perkara anu memang dibaru-barukan atau napi dianyar-anyarkeun ku jalmi-jalmi kulantaran boga anggapan, boga perkiraan bahwa hal ini lebih baik daripada apa yang telah terjadi atau nabi sesuai yang diarahkan ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin muliakan ku Allah Subhanahu Wa Taala.
Alhamdulillah pelaksanaan Idul Adha dina kesempatan ayeuna tidak tiasa dilaksanakeun ku urang sadayana, ieu teu lepas kanyaah ka duduh Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Mudah-mudahan hadirin muliakeun Allah Subhanahu wa taala arahan-arahan anu ayeuna mengarahkan supaya urang ngalaksanakeun salat kalawan mandiri, masing-masing menyendiri. Padahal para wargi sadayana berjamaah langkung utama. Rasulullah SAW ngadugikeun alaikum bil jamaah. Alaikum bil jamaah, alaikum bil jamaah. Aranjeun ge kudu berjamaah. Dina setiap aktivitas termasuk ibadah aranjeun kudu berjamaah. Fa inna ma yaqulu dhibu al ghanamal qasiyah. Ingat sanyana serigala teh bakal newak domba anu sosoranganan. Saperti itu setan. Nalika para wargi sadayana manusia jauh tina jamaah, jauh tina kelompokna, setan gampang pikeun ngaruksak kana kayakinanana, ngaruksak kana kapribadianana. Maka dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala berjamaah di dia urang ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala. Urang yakin nalika urang berjamaah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil jamaati barokah. Dina jamaah teh aya berkah, dina jamaah teh aya perlindungan Allah, dina berjamaah teh aya kekuatan. Dipetaliti ku para peneliti para wargi sadayana naon sabab dina salat Rasulullah SAW senantiasa sawu sufakum sawu wa tarasau. Arajeun kudu ngaluruskeun barisan, kudu ngarapatkeun barisan. Ternyata para wargi sadayana setiap individu nu aya dina diri urang memiliki energi, kekuatan. Setiap energi nalika disatukan bakal menimbulkan kekuatan-kekuatan. Satana seperti anu digambarkeun atanapi pandangan-pandangan jalmi-jalmi anu mengakui mengklaim dirinya sebagai pakar ilmu anu menyatakan lamun ayeuna jelema berdekatan maka para wargi sadayana sisi-sisi negatif dari orang tertentu akan pindah kanu saja lamun bahasa urang mah bakal nular panyakitna. Padahal para wargi sadaya salah sapertos kitu dina arahan Rasulullah SAW. Nalika urang bersatu, nalika urang bebarengan, energi positif bakal mengalahkan energi negatif. Jadi nalika para wargi sadaya urang bergaul, nalika urang berhimpun, maka kekuatan-kekuatan positif eta bakal ngahiji ngadorong setiap energi negatif. Sapertos panyawat para wargi sadaya. Ayeuna berbagai macam solusi didamel ku manusia berdasarkan kepada logika-logika para wargi sadaya. Rasulullah SAW nganjurkeun nalika jalmi dihadapkeun kana hiji panyawat, maka kewajiban pada muslim sesamanya adalah pikeun al-iyadah. Hakul muslim alal muslim sittatun. Hak kewajiban muslim ka muslim sajana teh aya genep. Nu kahiji idza laqitahu fasallim. Lamun papangi kudu nabarkeun ngadugikeun salam. Wa idza da'aka fa'jibu. Lamun diundang kudu dihadiran. Wa idza marida fa'udhu. Lamun gering fa'udhu kudu dilayan. Jawaban kiwari para wargi sadayana tos dibalik lamun aya nu gering ditinggalkeun bahkan diisolasi. Para wargi sadayana nalika urang mengunjungi orang yang sakit, energi positif nu dibawa ku urang menghilangkan penyakit anu aya anu diderita ku jalma nu gering. Sehingga nalika jalma nu gering dilayan ku urang, nalika urang mulih di nu gering, penyakit-penyakit diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Eta sapertos itu kesimpulanna. Namun kan ayeuna pandangan jalmi zaman kiwari tos benten. Boga anggapan setiap penyakit anu dirandapan ku hiji jalma bakal nular, bakal pindah ka jalma anu sehat. Di pandanganna. Maka para wargi saya teu aneh zaman kiwari nalika jalma diisolasi, kenapa begitu cepat jalma diisolasi mudah meninggal dunia? Mudah meninggal dunia. Kenapa? Biasa kabayangkeun secara fisik anjeunna lemah, kemudian secara psikis diperlemah. Secara kepribadian mentalnya diperlemah. Anu kedahna anu gering tadi riung-riung para wargi sadayana diberi motivasi supaya sehat, ieu ditinggalkeun ku sararea. Tiasa dibayangkeun kumaha penderitaan. Selain secara fisikna manehna gering, psikisna beuki ragrag. Maka leuwih ngedrop. Deui kabayangkeun sapertos kitu. Maka naon sababna Rasul tika pungkur ngingatkeun lamun aya jalma nu gering fa'udhu lengok tongokna longok ku anjeun. Kewajiban jalma mukmin pikeun ngalongokna. Ayeuna para wargi sadayana aturanana dibuat supaya setiap jalma nu gering teh ditinggalkeun. Maka dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, emut urang kembali kana parentah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nalika urang senantiasa pageuh kana
naon anu diajarkeun ku Rasulullah SAW, urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Setiap penyakit paros aya katangtuanana para wargi sadayana, si A si B C na deui ka anu mautna sora Allah Subhanahu wa taala, kulli nafsin ajalun, setiap individu setiap pribadi aya ajalna masing-masing, aya ajalna masing-masing. Teu perlu kurang dihariwankeun, teu bae kurang dikhawatirkan. Maka para wargi sadaya dengan kegiatan Idul Adha ieu, Idul Adha pelaksanaan kurban ngagambarkeun para wargi sadayana bagaimana orang kudu siap mengorbankan lain sakadar harta benda anu aya dina diri urang, bahkan selaku jalma nu iman urang kudu siap mengorbankeun diri urang sorangan. Seperti halna para sahabat kepungkur para wargi sadayana dina raga nanjeurkeun agama, para sahabat lain sakadar ngorbankeun harta bendana. Nalika kaum muhajirin hijrah ti Mekah kalawan ngalong kewang teu mawa harta benda, sakadar baju anu keur dipake hungkul para wargi sadayana disambut ka kaum Ansor kalawan penuh kegembiraan. Ditaroskeun ku aranjeunna kumaha kaayaan kondisi orang muhajirin, ditaroskeun kumaha kaayaanana, teu pernah nanyakeun naon nu dibawa ku anjeun. Ieu orang Ansor nalika naros ka orang muhajirin kumaha kaayaan anjeun, teu pernah nanyakeun naon nu dibawa ku anjeun. Maka para wargi sadayana da uninga orang-orang Ansor bahwa kayaan jalma-jalma muhajirin adalah orang-orang miskin, orang-orang papah anu ti lemburna manehna jalma-jalma kaya, aranjeunna jalma beunghar sarua aya, tapi nalika berkorban hijrah dina raraga nanjeurkeun agama pindah ti Mekah ka Madinah teu nyanakna naon. Maka para wargi sadayana dina waktu harita Rasulullah nganjurkeun ka para sahabat Ansor supaya bisa membagi hartana. Maka orang Ansor kalawan legowo para wargi sadayana nyerahkeun hartana, anu boga kebon 2 dibikeun kebon hiji jang dulurna anu muhajirin. Bahkan dina riwayat ka kajantenan aya orang Ansor anu gaduh istri 2 dicerai istri anu hiji mangga sabada idah tikah ku kaum muhajirin. Ya gambarkeun bagaimana pengorbananana sehingga diabadikan ku Allah dina Al-Qur'an, jen jalma-jalma Ansor itu jalma-jalma anu luar biasa, maranehna berkorban pikeun dulurna karena agama, sok sanajan manehna boga pangabutuh tapi leuwih ngutamakeun dulur-dulurna. Harta bandana leuwih diseredkeun dipaparinkeun ka jalma-jalma muhajirin, bari manehna teu pernah merhatikeun kana kondisi kaayaan hirup manehna sorangan. Ieu orang Ansor diabadikan ku Allah dina surat Al-Hasyr. Hadirin muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, perayaan Idul Adha kurban anu ayeuna dilaksanakeun insyaallah dilaksanakeun ku urang sadayana ngajarkeun ka urang kumaha kesiapan diri urang berkorban pikeun agama urang, berkorban diri urang pikeun batur, kumaha urang bisa mikanya mika deudeuh munculna sawelas asih dina diri urang kepada sesama. Maka Rasulullah dina hadis ngunyiakeun man napasaan muslimin napasahullah, sing sajalma anu mere kemudahan-kemudahan melapangkan kehidupan jalma anu kasusahan, maka Allah Subhanahu wa taala bakal ngalapangkeun kehidupanana di dunia sareng di akhirat. Wa man yassara an mu'sirin asyarahullahu alaihi yaumal qiyamah, sing sajalma anu memudahkan memberikan kemudahan ka jalma-jalma kasulitan, maka ku Allah Subhanahu wa taala bakal diberi kemudahan jaga di akhirat. Ieu intisari tina korban para wargi sadayana. Kurban adalah sifat sosial anu dilatih dina diri urang supaya wujud kepribadian, rasa sosial, sen sosial dina diri urang sadayana. Urang ulah egois. Jadi di ajaran kurban ieu para wargi sadayana ngadidik urang sangkan ulah egois. Memang urang boga pangabutuh A, pangabutuh B, tapi dina waktu ayeuna ningali dulur urang saderek urang butuh memiliki pangabutuh ti urang sadayana, maka siapkeun diri urang pikeun berkorban. Hadirin muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dina suasana zaman kiwari anu jalma leuwih cenderung kana hirup egois, anu penting kuring, nu penting keluarga kuring bisa hirup bisa dahar. Loba jalma ayeuna mulai teu peduli, anu penting mah ulah urang bae batur. Saperti kitu para wargi sadayana, nu dahar-dahar, nu henteu-henteu, nu beunghar-beunghar, nu miskin zaman kiwari saperti kitu. Maka hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, urang salaku jalma-jalma nu iman, ingat kaum ayeuna papada muslim sa Rasulullah sallam, muslim jeung muslimah adalah dulur. Allah parantos maparinan jaminan, innallaha fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhih. Allah Subhanahu wa taala pasti nulungan hiji hamba lamun eta hamba daek nulungan dulurna. Hadirin muliakan ku Allah Subhanahu wa taala, kumaha Nabi Ibrahim alaihissalam ngagambarkeun anjeunna rela berkorban pikeun agama,
berkorban pikeun kemajuan masyarakatna, rela ngorbankeun lain sakadar para wargi saharta benda, tetapi para wargi sadayana rela ngorbankeun dirina termasuk anakna anu dipikanyaan. Dina sejarah para wargi sadayana bertahun-tahun bahkan berpuluh-puluh tahun Nabi Ibrahim alaihissalam menikah dengan Siti Sarah, berdoa ke Allah subhanahu wa ta'ala supaya dipaparinan keturunan. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. 86 tahun yuswana akhirna anjeun dipaparinan putra anu namina Nabi Ismail alaihi salam. Tangtos para wargi sadaya seorang orang tua anu sangat berharap punya keturunan, ayeuna dipaparinan ku Allah pasti cintana luar biasa. Tapi ternyata para wargi sadayana kacintaan anjeunna ka Allah langkung utami tinambang cintana kana dirina, bahkan cintana ka putrana. Nalika lungsur parentah ti Allah Subhanahu wa taala, nalika melalui mimpi di mana para nabi upami ngimpenna para nabi mah adalah wahyu parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Ya bunayya ini arafil manam anni adabahuka pandur madza taro. Saur Nabi Ibrahim ka Nabi Ismail, wahai Ismail anaking kaula teh ngimpi kuring kaula teh mencit anjeun, kumaha pandangan anjeun. Ya para wargi sadayana mimpina Nabi Ibrahim, ngimpenna Nabi Ibrahim adalah wahyu ti Allah yen anjeunna kedah mencit Ismail nu pika cinta nu pika nyaahna. Hiji putrana samata wayang para wargi sadayana nu dianti-anti berpuluh-puluh tahun kalawan tiap malam nangis sayang dipaparinan keturunan, ayeuna dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala putra, tapi ternyata dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala supaya dipencit. Maka para wargi sadayana mimpi eta didugikeun ka putrana. Putrana Nabi Ismail alaihissalam, putra anu didik ku Siti Hajar, istri anu solehah. Anjeunna tumaros ka Nabi Ismail, madza taro? Panzur madza taro? Pertanyaan ieu para wargi sadayana lain hartosna memberikan pilihan kepada Nabi Ismail, tetapi mengukur sejauh mana ketaatan keyakinan Nabi Ismail, sejauh mana kesiapan berkorban Nabi Ismail nalika datang perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Maka naon walaran seorang anak yang soleh, faf'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Bapak mah ngalaksanakeun, abdi yakin ieu perintah Allah, laksanakeun. Insya Allah abdi kalebet jalma-jalma nu sabar. Mungkin lamun zaman kiwari para wargi sadayana urang dituntut hartanya, ina keadaan waris boro-boro jang batur jang sorangan ge hese, ayeuna aya jalma nu membutuhkan lebih butuh tibatan urang, mungkin urang nalika dipenta bantuan, bujang-bujang salira abdi ge nuju peryogi pisan. Padahal para wargi sadayana kadang-kadang urang peryogi pisan teh aya kabutuhan nu sakali kahareup mah insyaallah ketutupan ku urang. Kalau dahar isukan masih kena aya. Tapi ternyata gara-gara urang pikiranna sabulaneun, satauneun, urang boga anggapan urang ge masih kena butuh. Padahal para wargi sadayana seperti itu gambaran kumaha Nabi Ismail, Nabi Ibrahim siap berkorban. Begitu pula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurang kauningan dina sejarah. Dina kayaan keterbatasan Nabi Muhammad senantiasa bersedekah. Anjeunna kantos ngalaksanakeun salat asar, bela salat asar assalamualaikum biasana suruh sok wiridan, tapi harita mengojengkang para wargi sadayana angkat ka bumina ka kamarna. Sabada beres di kamarna wih deui. Para sahabat tumaros, ya Rasulullah anjeun ngalakukeun hiji perkawis anu teu kantos dilakukeun ku anjeun sabada salat. Maka saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai sahabat, kaula tadi sabada salat, kabayangkan aya sebagian harta dahareun di imah anu can disodakohkeun. Jadi aya harta anu can disodakohkeun ku Rasulullah sallam kaemutan harita keneh ngojengkang dikeluarkeun. Para wargi sadayana, aya istilahna Rasulullah sallam teu tiasa bobo kulantaran di bumina masih kena aya harta anu kudu dikeluarkeun. Beda jeung urang, aya urang mah can bisa sare lamun ayeuna aya harta di luar can dikaimahkeun. Ai para wargi sadayana, pokona pangorbanan para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu lupa para sahabat hari muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala di waktos. Aya Rasulullah katamuan ku hiji jalmi. Sumping ka Rasulullah tumaros ka istrina. Aya tuangeun kanggo nampi tamu. Saur Siti Aisyah teu aya. Maka Rasulullah nyalukan para sahabat, saha nu siap katamuan ku tamu kaula. Para sahabat mangurupikeun kahormatan lamun ayeuna aya tamu Rasulullah dipaparinkeun ka sahabatna. Maka aya sahabat nu ngacung. Anjeunna ngacung, "Siap ya Rasulullah, abdi siap katamuan."
Ayeuna para wargi sadaya diserenkeun eta tamu ka sahabat Rasulullah sallam. Ayeuna eta sahabat mulih para wargi sadayana ka istrina tumaros. Wahai istriku, mamah di bumi aya naon? Bapak di bumi teh sakadar aya roti sapiring dahareun urang jeung barudak. Aduh, kumaha ieu aya tamu? Sok aya tamu mah ka dieu ka bumi. Da istrina istri salehah para wargi sadayana. Kumaha teu ieu? Keun baelah sebudak urang sarekeun. Budak urang pepene sina sare keun we tamu sina barang dahar. Para wargi sadayana lamun kitu cenah sarogena siapkeun 2 piring, nu hiji jang kuring, nu hiji jang tamu. Nu hiji dieusian ku roti, nu hiji mah kosongkeun, tapi wayahna pareuman lampu. Hadirin muliakeun Allah Subhanahu wa saperti kitu pengorbanan para sahabat nalika narima tamu. Siap menjamu tamu semulia-mulianya, dimuliakan tamunya, sok sanajan dirina kakerebekan kalaparan. Ye bahas sahabat kapugur dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Generasi-generasi terdahulu urang sadayana para wargi sadayana anu perlu dicontoh ku urang dina kahidupan zaman kieu wari anu sarua urid para wargi sadayana kudu aya kasiepan dina diri urang ngorbankeun sagala kabutuhan urang. Kadang-kadang para wargi sadaya pikeun nyimponan pangabutuh dulu urang. Tapi ayeuna para wargi saya sering terjadi hilangna rasa peduli dina diri urang. Padahal Rasulullah SAW malam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Saha-sawe jalma anu teu bisa merhatikeun kana kondisi dulurna jalma muslim anu sejen can kaasup golongan jalma-jalma muslim. Nauzubillah. Mudah-mudahan para wargi sadayana ayeuna event Idul Adha dina taun ayeuna anu kurang dilaksanakeun tampihna keyakinan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Semakin semangat urang dina raraga berkorban pikeun nangnyieurkeun agama, munculna sifat peduli urang ka sasama. Mudah-mudahan urang kalebet jalma-jalma nu saleh diangkeun ku Rasulullah SAW sebagai umatna anu pantas menang syafaat di mantenna. Urang tutup khutbah Idul Adha di kesempatan ieu ku doa sasarangan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma amin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna al qaumil kafirin. Tawaffana musliman tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.